Biar lebih the best internasional dong. Ah, kita harus nah, jedok ya naon atuh. Aing ngobrol asa gini euy. Oh, sasa gitu. Ah, teh. Wah. Oh, sampai duitan ieu teh. Ih, itu gak saha euy. Piduiteun. Aduh, nah ieu gak saha euy. Piduiteun ieu mah ieu. Aduh, coba anyar keneh. Saha ieu goblokna ieu. Wah, dari mah rezeki itu dah meureun. 2, 3, let's go! Clap, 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 clap your hands, get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Biar lebih the best internasional dong. Ah, kita harus nah, jedok ya naon atuh. Nah, ya naon. Lu lamun jelema ku aing ditinggangan ku aing. Ini mah tanggal sampu, Mang. Maaf. Aing teu kerarap teu gablek duit lah. Aku juga sama. Aing boga ide. Kumaha? Rek duit. Ya jelas dong aing yang duit iya aing yang jajan, Mang. Sing sabar, Mang. Sing sabar, geus tarimakeun we. Aduh. Biasa dong, ah. Geus calik lah, calik. Nah, iya. Nuju sedih, Pak. Sedih kunaon? Karena nih nuju aya kararepet ya teh. Oh, nuhun. Kararepet naon gitu? Pokokna mah kararepet pisan ya teh. Geus gandeng atuh era aya Pak Kades tah. Aya naon sih sebutkeun atuh kararepet naon? Era tuh gandeng heula ceu. Tahan dulu dong ceriknya. Kararepet ya teh Pak. Si kumaha Kang Nur kumaha? Saruhaneng ieu teh. Pokokna mah kararepet nu tos. Sing jelas heula, sing jelas heula ya. Gaduh, gaduhan iya iya aduh ieu teh. Ieu teh. Mang Ade teh. Oh. Cing cing. Riokeun acis kararepet pisan ieu teh. Dilarian ka ditu ka dieu teh kenging. Ayo kurulang-kuruling we kita teh nangis. Gaduhan sama tantang enten. Oh. Itu. Ya sabaraha hutangna? Duka tah. Sabaraha mang hutangna mang? Saikhlasna wae. Ikhlasna we, kasihan we pasukan Pak. Bener itu keur hutang. Serius. Keur bayar hutang itu. Nuju sedih cenah. Bisi bohong kade. Asli Pak, asli. Gandeng. Cukup ya 5.000 ya. Kurang paling Pak. Sabaraha? 50 sopian. Sopian 50. Ih, heula euy da eueuh duitna ge teh 2.000-an itu. Gila udah nengan heula nya. Yo, aya 50 mah tah, mahi mau 50. Kirang panginten. Ya yang sabaraha cenah atuh itu di. Gandeng heula. Sopian nu beureum Pak. Oh. Kira kurang nengan ya. Aduh, aduh. Kirang nu beureum. Sopian pasian hiji deui. Gandeng sabar sabar sabar. Ya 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 ya. Tah tah. Ya, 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 gini gantian tangan, cing, bayarkan kana hutang. Bayarkan kana hutang, cing. Nuhun nya. Heeh, sok. Nuhun Pak Kades. Sok eta beli sedikit tuh atuh. Nuhun, nuhun, nuhun. Cing. Nuhun, nuhun nya. Geus, geus, geus eueuh Pak Kades ge. Sangat the best internasional Indonesia merdeka. Aing ngobrol asa gini euy. Oh, sasa gitu. Ah, teh. Wah. Oh, sampai duitan ieu teh. Ih, itu gak saha euy. Piduiteun. Aduh, nah ini gak saha euy. Piduiteun ieu mah ieu. Aduh, coba anyar keneh. Saha ieu goblokna ieu. Wah, dari mah rezeki itu dah meureun. Tong ngaret, stop lah, stop, stop aing keur ngevlog, stop, tong ngaret, stop. Naon, ganengkeun? Keur ngevlog aing salah tong ngeret gandengan wae. Tah di mana, Mang? Meuli gas. Tuh aing kebenaran keur butuh ek meuli gas. Gantiannya ku aing atuh beli. Aing dibeli kabeh yuk. Jeung tabungna butuh. Yang di kandang hayam euy, keur ngopen. Baraha? 50 we. Nah, 50 sok caprak 50 daya eusian ieu mah. Oh ya eusian. Cukup jeung tabungna teh. Iya 100. Tah, hop. Bener. Bener. Mumpung keur bager aing. Aduh nya. Sangat the best sekali. Iya, sangat internasional. Gitu, anjing cepetan lumayan. Sangat the best internasional Indonesia Raya merdeka. Jedok sia dirinya aing ngompol lah sakedeung teu kuat aya ngompol ya. Lila pisan aing kieu lah, Pak. Ini jadi ngeser euy. Baik, aing mau mindahkeun mun jalan eta. Salah aing. Balik, balik, balik. Sangat ngemplong the best internasional. Kacamata dulu. The best. Guys, aing kemana ya? Aduh. Aduh. Aduh, bahasa aing kemana ya? Yuk nanyakeun ka aing ya. Aduh. Anjay. Bisa nyanyi kalau saya tidak didangdut. Anda suka grup? Tolong nyanyikan satu buah lagu untuk aing. Lagu-lagu koplok sih ya, aing reuwas ya. Aing kaget Anda. Siapa ini? Itu si Udin. Siapa Anda diam ini? di sini dong. Anda diam duduk di siapa sini. Ini? Si Udin. Oh, ini orang yang suka gerusak-gerusuk yang bikin rusuh ini. Iya. Iya. Setiap aku main jeung Mang Kodir, dia suka bawa-bawa palu ini. Betul. Dia suka bawa palu. Dia main rusuh ini, main rusuh dia. Tapi Anda datang kemari untuk apa, ha? Maksudnya apa? Tujuan Anda kemari? Sekarang dia mau menghibur. Oh, Anda mau menghibur ya, kami? Ya. Anda bisa nyanyi? Dia itu Anda tidak bisa nyanyi. Belajar dong Anda sama parah. Kita. Oke? Anda bisa bernyanyi? Ya jelas lah. Aku kan jebolan KDI. Anda tahu KDI? Saya tidak tahu apa itu KDI. Kontes dongdot Indonesia. Aduh. Apa kau? Saya suka itu. Aku itu mantan biduan loh. Biduan aku itu. Biduan. Cuman aku tadinya dari Kahyangan, ya. Turun ke bumi sekarang. Waduh. Saya nggak ada job di Kahyangan, nggak ada job. Makanya saya turun ke bumi. Tolong dong. Boleh lah. Boleh. Petikan satu buah lagu untuk asik. Janganlah kau ragukan cinta kepadaku yang putih tulus untukmu, hanya kepadamu. Janganlah kau ragukan cinta padaku yang putih tulus untukmu, hanya kepadamu. Tingginya langit tak setinggi cinta yang ku punya, tak sedalam cinta yang ku rasa, cintaku satu untukmu. Seperti mati lampu, ya sayang, seperti mati lampu, cintaku tanpamu, ya sayang, bagai malam tiada berlalu. Seperti mati lampu, ya sayang, seperti mati lampu, cintaku tanpamu, ya sayang, bagai malam tiada berlalu. Anda itu nyanyi dong. Anda itu bernyanyi Anda dong. Itu jangan bawa begini dong, aing rareuwas dong. Ah. Ini dari tadi diam terus ini. Kenapa kalau di lemburnya itu bebeledakan sekali, di sini diam saja ya? Anda itu gerusak-gerusuk sekali kalau di lembur Anda ya. Iya. Ternyata Anda itu sepele. Tahu Anda sepele? Tapi Anda kenapa bawa-bawa itu, saya bikin kaget. Iya, aku Anda itu sepele ternyata ya. Iya, sepele. Sepele mana? Jangan dong, jangan.